percuma orang sholat terus tapi maksiat eureun-eureun. Ku abdi dijawab seperti kieu. Cacakan wae bari sholat maksiat teh aya keneh komo teu bari sholat. Jam 2 ya sholat duhur. Sholat apa jam? Sholat naon setengah 3? Ya sholat duhur. Mana aya sholat duhur setengah 3? Nya aya. Bukti Nabi. Tapi pernah teh logika bertuhan orang sholat dah. Kumaha logika bertuhan? Rek maju bisnis orang rek henteu sholat mah kudu da Allah pangeran saya eta logika bertuhan. Abi mah moal waka sholat kunaon gitu. Isin kotor kene. Bagus ini. Tapi tipuanana dahsyat pisan. Justru sholatnya jangan bersihan diri. Percuma ti mana coba? Tarik lebih jero. Dek percuma kumaha mana bisa sholat lagi ku Allah sih percuma. Sangeunahna pisan. Teng hargaan pisan ku Allah dibere bisa sholat teh. Uli abi mah jeung diri abi rek kumaha? Abi mah rek sholat teh tuluy cacakan saumur hirup boga jatah sakali. Da kudu disyukuri nu sakali eta. Bukan bersyukur atas maksiat dah kan? Bisa ibadah tadi teh balik ke logika berpikirna. Bari sholat wae ge urang teh maksiat keneh. Bari ngaji teh urang teh maksiat keneh. Bari dzikir teh urang teh maksiat keneh. Bari sholawat urang teh maksiat keneh. Komo lamun teu bari ngaji, teu bari sholat, teu bari sholawat, teu bari dzikir Nah, dina kitab Takwirus Sadidah diterangkeun gitu, mulai tina definisi, terasa badan atos nerangkeun definisi, nerangkeun tentang fadilah, tabatus tentang fadilah, nerangkeun we tentang bab auqatus shalah, tadina auqatus shalah nu unik mah gitu. Kamari terada seru gitu. Ternyata pemahaman tentang masalah bab salat di urang teh masih mencurang mah di permukaan saja gitu, teu can detail ka handap gitu. Malah lamun ninggal dina definisi salat, ya anu unik gitu. Abi nembe ningal di dia aya keterangan juga kieu. Lamun definisi salat menurut lugoh, aya lugoh teh mencu urang mah bahasa Arab sebelum kamar teh pas ngaos teh bahasa Arab sebelum terminologi Islam itu ada, atau bahasa umum orang Arab sebelum Islam itu datang. Nah, jadi lamun misalnya cek bahasa lugot mah salat teh nyata artina teh doa. Ad-du'a bi khair. Berdoa kebaikan gitu. Nah, jadi lamun misalnya orang tinggal mun kapungur aya adat di urang seperti kieu. Biasana mun tos ngalayad ngantunkeun atau ngajajab ka makbaroh ka pakuburan gitu. Sok aya ke geuning. Si anu sohibul musibah teh. Ieu cenah bea sholawat. Terus artos sholawat gitu. Nah, lamun urang ninggal kadinya kadang ngadefinisiana ka mana? Bea sholawat artos sholawat. Nah, karena kata sholat jeung kata sholawat itu berakar kata yang sama gitu. Nah, ternyata diartikeun teh jadi ieu teh beas doa. Ieu teh artos doa. Gitu. Nah, dengan maksud naon tadi teh tujuanna mah mudah-mudahan gitu. Naon tah ku sedekah ieu teh anjeun ngadoakeun ka sohibul musibah atanapi ka si ahlul mayitna gitu, ka ahlul kuburna. Tah eta ngadoakeun ka dinya intina mah. Nah, tetapi ieu hebat. Lamun di nusanes abi seueurna ningal teh definisi salat teh addu'a we. Tapi lamun dina takdir rahmah ditambihan ku addu'a bi khair. Doa kebaikan. Karena memang nya lamun misalnya doa dengan keburukan ya bukan berarti konotasinya jadi berubah kan gitu. Nah, terus tak iya ya definisi salat menurut syara'na anu unik nama. Nyata aqwalun wa af'alun muftatahatun bi takbir. Lamun di Indonesia kan macam-macam bacaan atau ucapan dan macam-macam pekerjaan atau gerakan muftatahatun bi takbir yang diawali atau dibuka dengan takbir. Wa muhtatamatun bi taslim yang dipungkasi atau yang diakhiri dengan mengucap salam. Goliban secara keumuman. Aya unik kan? Berarti kalau definisi salat menurut syara' mah macam-macam bacaan atau macam-macam gerakan yang diawali dengan takbir lalu dipungkas atau ditutup dengan ucapan salam secara keumuman. Terus di surah dijelaskan si tarif tadi teh. Karena naon surahna teh tentang goliban tadi. Nah kan
aqwalun wa af'alun muftatahatun bitakbir wa muhtatamatun bitaslim goliban. Secara umum tuh sholat itu seperti itu. Berarti ketika ada secara umum aya secara khusus. Contohnya seperti kieu. Ada loh sholat nyaeta anu eta sholat teh di dalamna nyaeta di dalam eta sholat teh antakuna sholatu aqwalan la af'alan. Si sholat tadi ada bacaannya tapi tidak ada gerakan. Sholat naon seperti gitu. Nah, ini contohkan ka sholat jenazah. Seperti sholat jenazah. Sholat jenazah itu tidak ada gerakan. Namun orang enak lebat karena kasus iya kan cek kitab, tapi kan nyatana aya gerakan. Apa? Mengangkat kedua tangan. Nah, tapi kan hukumnya sunat. Anu wajib ngucap naonna? Ngucap Allahu Akbar nah kan? Sedangkan mengangkat tangannya hukumnya sunat. Berarti saatnya mun tadi ditinggalkan. Berarti kan gerakannya sama sekali teu aya. Nah, itu contoh anu matan ngadefinisianana ieu ulama dina takdir sadidah mah bagus gitu. Secara keumuman sholat itu seperti itu, macam-macam ucapan, bacaan, macam-macam gerakan yang diawali dengan takbir, diakhiri dengan mengucap secara umum. Karena naon aya kondisi khusus. Ada loh sholat yang tanpa ada gerakan tapi ada baca. Nah, contohnya sholat jenazah. Atau sholat naon deui diterangkeun ya hebatna. Wa sholatil marbut. Sholat orang yang diikat. Oh, gadag cenah jelema cenah. Nah, nalian awak sorangannya lain berarti gitu. Konteksna bisi engke urang bertemu di suatu keadaan zaman anu relevan jeung keterangan ieu. Contohnya seperti naon? Nya tawanan perang. Kesadaran kan namina sholat ketika kesadaran masih ada wajib. Wah, sholat tetap wajib. Lalu dia seorang tawanan di talian, sholatnya kumaha? Ya sudah, berarti non sholat yang dilakukan tanpa gerakan hanya bacaan saja. Atanapi engke lebetatnya karena sholat dihurmatil waktu karena naon tidak terpenuhi syarat sah sholatna, tapi kan sholat tetap wajib. Eta seperti sholatna orang yang diikatnya dalam tanda kutip dia konteks nu paling mudah relevannya itu seperti lamun ada misalnya orang berperang lalu dia ditawan, kewajiban sholat kesadaran masih ada, akhirnya dia wajib sholat. Walaupun dia diikatnya tetap akhirnya lakukan dengan secara bacaan. Nah, terus ayat deui wal maridil ladzi yujri arkanas shalah ala qalbi. Nyata salatnya orang yang sakit yang dia tinggal menggambarkan si rukun salat itu di dalam hatina, mengalirkan gambaran salat rukun-rukun salat dalam hatina. Ya misalnya contoh kasusnya lamun lumpuh mesti bisa gerak naon, tapi kesadaran ada. Salatna kumaha? Ya sudah, tadi teh yujri arkanas shalah ala qalbi, maka mengalirkan, menggambarkan dalam hatina gitu. Di dalam hatina atas rukun-rukun salat nu tadi. Eta betul-betul teh gerakan kan? Gitu. Betul-betul teh gerakan pisan. Nah, terus aya di suatu kondisi salat anu nyata wa angtakuna shalah af'alan la aqwalan. Gerakannya ada, bacaannya enggak ada. Aya salat nu kitu nya? Aya. Nyata ka sholatil ahros, seperti salatnya orang yang bisu. Nah, ieu mun urang mengetahui nu kieu aya enakna. Ketika orang tahu kondisi-kondisi nu karari jadi paham kan? Oh, berarti sah-sah saja ketika orang nu bisu naon? Dia tidak baca apapun. Yang penting dia ikuti gerakan. Karena kan macam mesti bisa. Oh, da bisu mah otomatis sareng ngadangu. Nah, keumumanana biasanya seperti itu. Bisu dan tuli itu biasanya sepaket. Tapi aya ge nu henteu. Ya, jadi aya nu teu sapaket. Eta mah hanya kebiasaan saja. Tangke lamun aya kasus kieu, bagaimana tuh kalau ada orang anu misalnya anjeunna teh tos mah naon tadi teh bisu. Terus anjeunna oge tuli. Oh, kumaha mun kitu kasusna? Maka cek dina fikih mah lamun aya orang dari lahir dia sudah bisu atau tuli dari lahir, teu aya kewajiban salat. Nah, karena tidak ada lidakwatil Islam, teu aya dakwah Islam anu asup kana dirina. Sulit kan terus katutup. Tapi dengan turunan saja dia orang Islam geus bahagia. Nu pentingna mah etana gitu. Nah, terus aya deui wa angtakuna shalah la af'alan wala aqwalan. Tidak ada gerakan, tidak ada bacaan. Salatna jaminu kumaha? Nyata
diterangkeun ka sholatil akhros al marbut. Udah mah manehna teh bisu ditalian. Tawan perang. Jadi kan konteks relevan dimasukkan berarti aya orang muslim bisu jadi tawanan perang ditalian. Salatnya nya atas we. Eta mah. Tadi teh berarti yujri arkana shalah ala qalbi. Tinggal menggambarkan saja si rukun-rukun salat dalam hati. Tapi ketika orang tahu definisinya jadi beberapa banyak kasus nu jadi orang jadi tahu dan jadi kajawab kan dengan satu definisi tadi. Secara umumnya gitu. Salat itu adalah macam-macam bacaan, macam-macam gerakan yang diawali dengan takbiratul ihram, ditutup dengan mengucap salam secara keumuman. Karena ada kondisi khusus tadi. Nya aya nu salat teh bacaan saja tanpa gerakan seperti salat jenazah, salatnya orang yang ditawan, diikat, atau orang yang sakit anu badana lumpuh tapi bibir bisa bergerak, eta wayahna kitu. Terus aya salat anu kondisina teh gerakan ada tetapi bacaan tidak ada seperti salatna orang anu bisu. Terus aya nu duanana tanpa gerakan, tanpa bacaan. Nah, kayak itu salatna orang anu bisu ternyata bari ditalian. Ini seru gitu. Talamun di dieu mah engke we lah bab masalah padilah non salat namah gitu. Nah, cuman di dia ayat tah dina kitab Taqrirah ieu ditampilkeun tentang dalil kenapa kita harus mendirikan salat. Nah, nu kahiji tadi wa aqimi sholata lidzikri eta. Nyata surat Toha ayat 14. Nah, dina surat Toha ayat 14. Gitu. Terus surat Hud ayat 114. Dina kitab Taqrirah nu jadi dumasar atau napi yang menjadi dalil kenapa kita melaksanakan salat gitu. Tanya nu hebatna langsung ditampilkan ejeng masalah waktu salat kan. Salatnya kapan sih waktunya dina surat Hud mah? Wa aqimi shalah dan tegakkanlah olehmu wahai Muhammad as-shalah akan salat. Tarafayin nahar di kedua penghujung siang. Tadi dimaksud dina tafsir Jalalain kamari abi ningal nyata salat subuh, salat duhur, salat asar. Wa zulfan dan tegakkanlah olehmu kitu salat sebagian pada sebagian minal lail daripada malam. Nyata maghrib jeung isya. Eta kenapa ayat surat Hud ayat 114 teh menjadi dalil orang wajib salat 5 waktu. Tanu hebat mah ieu ayat salajengna masih sambungan ayat nu surat ayat 14 tadi. Innal hasanati yudhibnas sayiat. Sesungguhnya kebaikan itu yudhibnas sayiat, maka kebaikan tersebut akan mampu menghilangkan as-sayiat, macam-macam keburukan atau kejelekan. Ternyata tadina lebah innal hasanati yudhibnas sayiat mah itu ada asbabun nuzul. Jadi asbabun nuzulna ada salah satu pemuda Ansor. Nah, dia tuh datang ke Rasulullah mengadukan tentang keadaan dirinya bahwa dia pernah khola gitu ma imroatin menyepi mencura malah naon tuh zaman ayeuna mah mojok dengan seorang wanita gitu. Terus wataladzada minha dan dia mencari kesenangan dari wanita tadi. Di hiji riwayat aya kitu. Jadi teu dijelaskeun mencari kesenangan teh naon. Nah, kecuali jinah cenah gitu. Jadi jinah mah henteu. Tapi selain daripada jinah dia mencari kesenangan. Di riwayat nu sanes ternyata naon anjeunna teh diterangkeun kublatan, ciciuman. Jeung eta istri teh. Gitu. Nah, datang eta si pemuda Ansor teh ka Rasulullah mengadukan tentang kondisi tadi. Terus naroskeun, kira-kira hukuman untuk saya apa ya Rasulullah gitu. Oh, anjeunna nu langsung lapor. Nya. Jadi hebatna sahabat kapungkur mah. Mun urang ningali dia, geus migawe dosa teh datang ka ustad, terus kumaha cara meresanana. Tapi aya nu hebat, Sayyidina Umar aya di dinya nuju Rasul kasumpingan eta pemuda teh. Cek Sayyidina Umar teh kieu, Allah teh geus nutup aib anjeun. Lamun mah anjeun ge daek nutup aib.
Jadi kan ada beberapa kondisi ya, hikmahna gitu. Nah, berarti dina si asbabun nuzul tadi berarti naon? Betulnya selayaknya orang teh bertanya teh kajalmi nu hal itu nu kadua. Kita belajar dari ucapan Umar bahwa naon? Kalau kita punya keburukan lebih baik kita diam. Tutup keburukan orang. Kalau keburukan orang ku Allah dibongkar na katinggal ku batur eta keburukan orang teh, maka eta jelas teguran. Tapi lamun misalnya Allah hanya membuka aib urang ka diri urang, maka itu justru malah tanda kebaikan ti Allah Ta'ala ka urang. Jadi ketika urang ku Allah dibuka aib urang nyalira, nu kitu mah malah tanda kebaikan. Tapi lamun misalnya aib urang ku Allah Ta'ala dibuka sampai orang lain tahu, itu ciri tina teguran gitu. Nah, sabaraha ngadukeun gitu Rasul tengah walar. Jempe Rasul teh. Sayyidina Umar ngajum juga gitu. Akhirnya karena Sayyidina Umar nyareos kitu, terus Kanjeng Rasul jempe teu ngaluarkeun bahasana naon. Ya sudah berlalulah si pemuda ieu teh. Nah, pas si pemuda ieu berlalu, sumping aya ayat ieu turun. Sauran deui. Nah, ka sahabat nu sanes teh saur eta si pemuda cenah ka dieu deui disauran deui, sumping deui ka Rasulullah, cek Rasulullah dan dijawab ku ayat Quran ieu, innal hasanati yudhibnas sayiat. Sesungguhnya kebaikan itu mampu menghilangkan keburukan. Tetapi tafsirna unik. Innal hasanati di dieu teh nyambung jeung sambungan ayat sebelumna. Nyaeta naon? Aqimis shalah. Innal hasanati di dieu teh ae salat as-shalawatul khamsi. Nyaeta nyaeta pirang-pirang as-shalawatil khamsi nyaeta pirang-pirang salat 5 waktu. Jadi ujungnya jadi kieu. Sesungguhnya sholat 5 waktu itu mampu untuk menghilangkan segala keburukan. Nah, dirinya orang jadi paham oge. Betul. Janganlah mendekati zina. Dina hadis aya kasebatkeun kieu. Setiap mata berbuat zina, setiap tangan berbuat zina, setiap pendengaran berbuat zina. Setiap manusia itu dina hadis sanesnya dina ukud aya. Pasti setiap manusia itu akan terkena perzinahan. Baik zina mata, zina mulut, zina apapun. Tetapi tetap itu kan hanya sebatas bahasa kinayah. Kiasan. Makna hadis dinya mah dosa maksudna. Walaupun teksna zina, karena muncik pikih mah zina asli mah tetap. Nyata lamun cek Rasul mah seperti naon? Timba masuk ke dalam sumur. Nah, ya kan mun kapungkur mah kan ember timbaan teh kan masuk ke dalam. Nah, kalau dikatakan zina tuh harus seperti itu. Muncul orang malah nanti ilajul hasafah fil farji lah gitu. Memasukkan hasafah ke dalam farji. Tadi orang kan gitu sih tafsir nantinya. Nah, cek pikih mah gitu. Nah, si pemuda tadi walaupun anjeunna kikituan, eta teh lebatna nyaeta dan bin sogir, dosa anu ali. Nah, akhirnya dia jadi kapaham. Sesungguhnya sholat itu mampu menghilangkan dosa-dosa kecil. Karena mun dosa-dosa agama aya syarat. Seperti zina pan kada aya syarat. Lamun teu rajamnya dijilid, dicambuk gitu. Nah, singkat carios, ieu unik. Lamun urang teu balik deui ka ulama, kabayang teu innal hasanat teh diartikeun naon? Langsung kebaikan. Padahal tafsirna sholat. Sholat 5 waktu itu mampu menghilangkan keburukan. Akhirnya jadi pertanyaan dah kamari dina ngaji eta mah. Ustaz, terus kumaha atuh cenah lamun abdi cenah. Kumaha? Nya abdi teh salat osok tapi maksiat. Jalan STMJ. Salat terus maksiat jalan. Nah, abdi kumaha atuh? Bejantan pertarosanana. Berarti salat abdi percuma nya. Nah, ka orang jahidah mah ngobrol gitu teh jadi aneh. Tapi mau diumuman itu tak aneh, memang terus umum. Terus tuh. Jadi maksana kumaha? Ya sia-sia tuh air kita mah sholat tuh. Percuma orang sholat terus tapi maksiat eureun-eureun. Ku abdi dijawab seperti kieu. Cacakan wae bari sholat maksiat teh aya keneh, komo teu bari sholat. Omat eta teh aya tipuan nafsu jeung setan pisan dina bahasa eta. Karena seolah-olah jadi ngarahkeun pola pikir urang supaya urang teh
geus we percuma tong salat teh sakalian. Da salat oge percuma. Padahal eta teh timbul dari suara hati anu orang nu down mental. Nah, entong kitu ngajawabna. Balik ke logika berpikirna. Bari salat wae ge urang teh maksiat keneh. Bari ngaji teh urang teh maksiat keneh. Bari zikir teh urang teh maksiat keneh. Bari sholawat urang teh maksiat keneh. Komo lamun teu bari ngaji, teu bari salat, teu bari sholawat, teu bari zikir bari kumaha? Karena tujuanana si bahasa hate nu tadi ti nafsu jeung ti setan supaya urang eureun ibadah. Nah, ulang we anjeunna teh. Jadi kumaha? Salat terus. Karena lamun dihartoskeun inna sholata tanha anil fasya iwal. Sesungguhnya salat itu tanha, akan mampu hari ini. Karena kan fi'il mudhari bil hal. Nyata di tiasa dina hari ini terjadi langsung atau mustakbal. Nanti. Jadi ujungnya non salat terus. Satu waktu kamu akan berhenti dari perbuatan keji dan mungkar kalau kamu sholat terus. Nah, maknanya jadi kadinya. Mana pas teh inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar teh sholat anjeun terus. Ku terus-terusan sholat mah perbuatan keji jeung mungkar teh bakal eureun. Gitu. Tapi lamun ku prinsip nu tadi mah percumanya sholat oge. Maksiat jalan terus. Kade teu percuma, teruskeun. Nah, eta godaan setan luar biasa gitu. Tapi itu lumrah pertanyaan umum. Habire naraos aya mah ka jamaah di dieu. Nah, lamun urang engke teh maksiat terus, nah salatna kudu eureun. Nah, ngajina kudu eureun. Cacakan urang teh ustad, heureuna cacakan urang teh santri. Enggak teh, eureun salat. Jauh lanjut teh, eureun jadi bapak. Asa teu pantes jadi bapak nu bener. Eureun jadi salaki. Asa jadi pamawa salaki teu bener. Eureun sagala. Dan mental eta mah asli. Wah, putus asa. Ujungna naon mentakan ieu mah bahasa ilmu kahirupan. Naon? Tuluy beh salat. Cacakan urang sampai saumur hirup katonton maksiat urang. Katonton, karasa, terus we salat. Da salat teh aya urusan jeung dosa salarasna mah. Maksudna dina tafsiran naon? Pan salat mah pengakuan diri urang mangeran kau. Malah salat tersebut tadi yubhibnas sayiat. Mampu untuk menghilangkan segala kejelekan. Sangat mampu. Nah, jadi prinsip nama saumur hirup katonton maksiat, karasa maksiat, kalakonan maksiat, salat mah angger tong eureun. Teu aya kata percuma teu aya. Orang makin salat tapi tidak bisa mencegah perbuatan dari keji dan mungkar, dia semakin jauh di Allah. Kan kita tegurannya teh. Jauh teh tina rahmatna. Ti Allah nama anggar caket. Makna jauh teh jeung caket teh Allah teh tong diartikeun dirina. Datna, rahmatna. Da aja nama caket. Caket pisan. Bakat minggu caketna pan diijabah sagala doa. Sedangkan ijabah sagala doa urang teh karaos cacakan keur maksiat jadi. Kanikmatan mah ambalaya balatak. Dan teori urang mah teori haya lah. Nimbulkan sikap isin saja gitu. Beseru lah pokoknya mah. Jadi terkadang urang entong hilap teh naon ngaji teks lebetkeun jeung konteks si penerima ilmu. Karena kan yang kita akan selesaikan teh bukan abdi ngobrolkeun ilmu terus dalam tanda kutip urang mempertontonkan kehebatan ilmu urang.
Tapi ilmu itu kita bicarakan agar menyelesaikan permasalahan jiwa nu sedang terjadi di diri orang. Contoh, dapat ilmu tadi bab takrib salat. Muncul gejolak jiwa. Dia tadilah munculnya di jamaah konter mah. Kumaha mun anu salat tapi ngajina salat jalan maksiat terus. Eta kan jawaban anu sesuai jeung keadaan diri si pendengar. Ta urang teh mun tiasa mah ngaos teh dugikeun ka kitu. Jadi si ilmu teh bukan harus banyaknya pengetahuan yang kita berikan, tapi banyaknya permasalahan yang terjawab dari si pendengar. Nya, naon deui kan gitu. Berarti atuh abdi tambih jauh jeung Allah teh. Anu Allah mah moal ngajauhan. Da buktosna naon urang renghap ku Allah, kanikmatan teh ku Allah, ngan rahmatna. Nabi hantina rahmat. Gitu. Nah, jadi seru gitu, kada dijarawab eta teh. Matan terkadang lamun tos ngobrol kieu mah ngaji di urang mah tak kitu hungkul masalahna teh. Ilmuna kadinya lenyepan cingnya. Kumaha timbul pertarosanan. Karena itu kalau orang tiasa dapat jawaban tidinya, itu teh yang terjadi di jiwa-jiwa orang di luar sana. Anu belum terjawab. Abi mah moal waka salat kunaon gitu, isin kotor kene. Bagus ini. Tapi tipuanana dahsyat pisan. Justru salatnya jangan bersihan diri. Tapi bagi sebagian orang seolah-olah logika berpikir si nafsuna atau si setana itu tipis pisan. Allah mau maha suci atuh. Disebah ku abi nu kotor kieu. Jadi anyar kira nyembahna ke geus suci. Suci na irah itu salat. Justru salatlah terus sehingga dirimu bersih sehingga pantas menyembah ke Allah. Kepantasan saja kan gitu. Ngaraos teu pantes nama wajar. Tapi ketika ninggalkeun salat namanya jadi teu wajar. Da bukan itu tujuan yang harus dilakukan nama. Ujungna kan kasimpulkeun jadi ku bahasa ke kapungkur mun emot keneh mah. Geus punten nya walaupun salamun abi ngobrol rada beda jeung ustad-ustad umum misalnya. Geus salat tuluy cecakan maksiat wae ge. Tapi abi tambah jauh geus tuluy. Karena diterangkeun sapanjang kieu tah jawabanna teh. Terus masalahnya rek nanya, bakal eureun gitu maksiat anjeun. Kan kalau dengan ilmu nu paling al-insanu mahlul khotoya wa nisyana bakal eureun gitu. Sampai jadi pundung gitu. Kan jadi gitu kayak logikana jangan geus salat terus bae. Sapercuma, teu percuma. Eta teh sebetulnya jangan jawab kedon mentalan nu aya dina jiwa-jiwa jalmi. Teu percuma. Tapi gini cek ustad saja. Nah, di dia pas lebah bingungna teh. Komo mun ustad teh ustad di TV anu terkenal. Anu jamaahna lebih banyak, apalah arti ustad kampung jiga kieu tingkat RT. Tingkat RT ge teh di aku teh teh. Akhirnya kan seolah-olah jami perbandingan melihat sosok kan. Tapi da cek abi mah tidak ada yang percuma. Cacakan anjeun salat terus tapi maksiat jalan terus teh anu percuma. Itu mah logika Anda. Karena logika urang mah bukan logika bertuhan. Nah, jika obrolan kamari di jamaah konter, logika untung rugi. Jadi logika urang mah ka Allah teh logika untung rugi. Salat jang naon? Ya untung. Alih rugi kan? Tapi pernah teh logika bertuhan orang salat teh. Kumaha logika bertuhan? Rek maju bisnis urang rek henteu salat mah kudu da Allah pangeran saya eta logika bertuhan. Teu aya sangkut paut jeung masalah urang kudu salat teh, mun teu naon jabatan urang sini turunkeun ku Allah. Jadi urang mah logikana teh logika untung rugi, bukan logika bertuhan. Mata ketika maksiat pun logikana untung. Nah, jadi percuma urang salat tuluy. Ari maksiat jalan. Nya percuma ketika Anda maksiat tuluy, terus Anda teh bari salat tuluy, berarti kan aya konteks kieu. Anda tuh tidak pernah menyerah dengan keburukan Anda. Selalu berusaha untuk salat lagi, kan gitu. Beres teh. Dan nu paling dasarna, ya memang kita tuh memang banyak maksiat. Lalu gara-gara banyak maksiat kita jadi nggak sholat gitu. Karena Allah pangeran. Ujungnya kan jadi kieu bahasa teh. Sebanyak apapun saya bermaksiat kepada Allah, sholat mah kudu. Kenapa? Karena
Iya mah logika dosa, itu logika bertuhan. Tapi kulantaran logika orang untung rugi, jadi aya bahasa percuma. So, itu logika percuma di mana coba? Tarik lebih jero. Dek percuma kumaha mana bisa salat lagi ku Allah sih percuma sangeunahna pisan. Teu hargaan pisan ku Allah dibere bisa salat teh. Nyebutkeun percuma. Nah, ieu kan ieu rada naik obrolan teh. Anda mau nyebutkan percuma apa lamun Anda nyebutkan misalnya aya hiji jalmi saumur hirup ngan pernah salat sakali. Saumur hirup mah maksiat. Nu salat eta disebut naon dari sisi hakikat? Percuma. Indah tuh. Taya kata percuma. Anda percuma tuh karena Anda menilik deui tuh, urang beunang kana tasawufna naon. Ngandalkeun biasa we urang mah, kekuatan urang. Teu ningal eta ti saha. Keakuan deui ngajegeret deui. Tah akhirna ke kieu tah, jamaah bakal paham balawas abi nu kapungkur. Paduli abi mah jeung diri abi rek kumaha. Abi mah rek salat teh tuluy cacakan saumur hirup boga jatah sakali. Dah kudu disyukuri nu sakali eta. Bukan bersyukur atas maksiat dah kan. Bisa ibadah tadi teh kudu disyukuri ya kan. Aya mun asa bahasa kieu nu tadi balik deui percuma urang salat. Henteu. Da anjeun mah anjeun salatna masalahna. Henteu ningali eta teh ti saha pamerena. Nah, ujungna aya logika kieu, ke seru logika nanti. Ditakdirkeun salat awal, ditakdirkeun salat tungtung. Percuma teu? Henteu. Geus apal percuma geus lewat. Kan anjeun bakal apal kedudukan anjeun sedekat apa jeung Allah. Kitu rahasia hakikat mah. Anu disalatkeun ditakdirkeun di awal jeung salat ditakdirkeun di akhir, anjeun apal kedudukan anjeun sadeuketna jeung Allah. Eta kuncina. Alhamdulillah abi mah jauh. Salatnya istiqomah fitungtung. Al istiqomah tu fi ta'khir shalah. Aduh ieu mah aya we aduh Gusti. Tapi sakitu ge istiqomah pan. Jebakan dewa ya. Sakitu ge istiqomah. Salat keneh kan? Iya. Ngajak gitu teh. Alhamdulillah da kudu disyukuran da pitulung ti Allah. Nang urang jadi paham cek adabku. Kenapa kita pernah diberikan sholat di awal, kenapa kita di akhir? Kenapa mereka bisa sholat di awal, kita tetap di akhir? Kedudukan mereka lebih dekat kepada Allah daripada orang. Nah, kalau Anda pengen, ya dekati. Karena Allah tidak pernah melupakan orang. Tetap sholat itu di awal, di akhir, sadaya nangge ku pitulung Allah. Eta kudu disyukurin aku orang. Tapi orang jadi paham bagaimana Allah mendudukan diri orang atas dirinya. Ada di mana? Jadi tungtung. Berarti jauh. Istiqomah. Sakitu ge istiqomah. Nah, tapi menurutna kieu mah atuh cing gaduh adab tah. Eta mah doraka abi. Kitu abi teh tamelarna ka Allah teh. Kitu baru ngajawab teh. Mah mending lamun abi mah tara salat. Nya geura salat. Kan kantung gitu kumaha deui. Nya geura salat. Geura salat. Abi mah tara salat astagfirullahaladzim sumana udzubillah min dalik. Abi mah tara salat nya kantun salat. Itu jawaban nu. Nya kantun salat. Pugu intina eta. Ieu mah cocokan bahasana. Apal tuh. Nu teu salat eta teh ya pi aspa sapilin. Di neraka nu pangjuro-jurona. Qad kafara jihara. Oh. Apa tuh? Man taraka shalah muta'ammidan. Faqad kafara jiharon. Kicep pae. Malah jawabannya cekap gitu ya. Abisnya tara salat. Ya, kan salat. Hah? Mana kira wasa tuh pas ngomong curhat gitu tuh? Hah? Kunaon? Henteu. Ngan kan naon deui? Tapi kenapa harus dirangkai dengan ayat astagfirullahaladzim? Mending astagfirullah teh jangan mentang buruk ka dirina sorangan.
Padahal maknana mah lain. Astagfirullah, sia teh goblok kecida. Jadi bahasa dohirna astagfirullahaladzim. Jara-jara teh sia teh goblok kecida. Innalillahi. Bahasa sebenarnya eta teh innalillahi. Sia gara-gara pae sia. Ini dari riwayat eta, dari riwayat Ahmad kita, tapi kalau jalan itu sholat wae, bunuh wae. Eta kan memang betul ya. Dina pikir-pikir kita memang betul gitu. Cuma dengan konteks-konteksku zaman sekarang tuh agak unik gitu. Karena orang tuh betul-betul harus bisa menghadapi di depan orang saha. Nah, jika kayak santri biasa kieu mah, teh salat ya. Nanti yuktalu unukuhu bidor batisep, kudu diyuktal, dibunuh unukuhu ya. Leherna gitu, bidor batisep padahal. Betul, itu dina pikir seperti itu. Nah tetapi jang santri nutos karua. Itu arawam gitu salat gitara. Duh siot, apal tuh? Wa yuktalu unukuhu bidor batisep. Aing teh geus wadoraka aing dicacak di sana beung. Padahal tujuan intinya cuma satu. Cenah salat. Da enak coba dikeluarkan dalil keluarkan apapun ujungnya naon? Cenah salat. Yang paling terbaik abi mah tara salat. Sakandanan jeung abi sareng salat. Ayo mulai ti ayeuna. Itu lebih enak. Ku ngajak langsung ku intina itu gitu. Abi mah duh sok eueut wae minuman keras nya atuh entong. Eta yang sakit. Inamal khamru wal maisir. Oh, inamal khamru itu sama. Azlam. Jadi anu ngadarengnya teh sungguh. Ini kata entong itu. Kita sae. Kita kan gitu na esena. Seueur keneh meureun juga Ramadan pan luar biasa. Habis teh resep entong atuh. Cikopi ge baju ge seueur keneh. Coba. Indah bahasa teh. Bener kan jawaban nah da kopi ge sana bandrek ge baju ge seueur keneh. Itu bahasa teh henteu harus dalil, tapi itu menggelitik lembut tapi enak gitu. Tapi sok ieu minuman keras, entong. Baju ge seueur keneh, kopi seueur keneh. Duh ngarahkeun teh indah pisan gitu. Eta karena memang penuh perenungan obrolan gitu. Anganu pasti orang jadi gaduh kesimpulan gitu. Teh ayeuna salat teh aya macam-macam gitu nya, kondisi khususna. Secara umum mah kitu definisi salat. Gitu. Terus tadi kondisi salat nu aya pertanyaan ti jamaahna. Wah seperti itu. Ya sugan mah diobrolkeun kita ya jadi manfaat gitu. Karena paling penting mah tadi bisa menolak lah. Mun kayak dina bahasa mah kesubhatan kesamaran we dina dirina. Karena dia sendiri can tahu dina dirina teh teuing naon teh nu ngabisik teh. Aku orang dijulus luruskeun sesuai dengan tujuan akhirna gitu. Nu teh salat jadi kudu salat. Nu salat tetep eta kudu disyukuri. Cacakan aya maksiat kan. Da ujungna naon? Tadi teh atos dijabarkeun teh. Da tetep salat mah pitulung ti Allah. Jadi insya Allah mundal gitu nya, fikihna, tasawufna, adabna. Nah, tadi ujungna menjang urang mah karena orang tukang ngaraji. Tak urang teh teh can gaduh adab eta, sehingga enak urang apa? Di mana urang diposisikan ku Allah gitu. Lamun abi mah kitu nya awon pisan ditungtung kan. Gitu. Ya Allah. Alangkah semalam pertanyaanana teh izin Ustaz jiga kitu ka Allah. Aduh, langsung eta. Ku eta mah leuleus langsung. Aduh, asli eta mangangkeun atuh. Awon ada buka Allah gitu. Nyata gitu. Salat apa Ustaz jam 2 siang? Siang. Ya salat duhur sama ruh salat naon? Salat duhur mah atuh. Kapan? Tadi jam 12. Ari ayeuna? Ya salat apa itu teh? Salat duhur maneh teh. Masa Ustaz salatnya jam 2? Eta mah benar nanya gitu. Benar nanya tama. Tapi mun salat apa jam 2? Ya salat duhur. Salat apa jam? Salat naon 2:30? Ya salat duhur. Mana aya salat duhur 2:30? Nya aya.
ti nabi. Tangke seru lah nya. Tangke seru. Tah. Terus we kana nyambung kana masalah bab auqatus shalah. Enggalna lah gitu. Anu jantan dalil nanti luar biasa dina Al-Qur'an teh. Nyata surat Rum ayat 17 sampai 18. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fasubhanallahi hina tumsun wa hina tusbihun. Ya unik ya. Lamun engke urang ninggal fasubhanallah secara tekstual mah artina teh maha suci Allah. Hina tumsun ketika kalian semua memasuki waktu sore. Tapi kan asa jadi teu indah. Tah lamun dina tafsir Jalalain mah fasubhanallah itu nya eta justru ieu teh mengisyaratkan pernyataan tetapi mengisyaratkan perintah. Fasubhanallah maha suci Allah pernyataan kan? Tapi makna nama dalam nanti perintah. Naon? Sabbihullaha. Sabbihu sucikanlah oleh kalian semua Allah gitu. Hina tumsun ketika kalian semua memasuki waktu sore. Nah, makna fasubhanallah dina ayat surat Rum oge bukan makna sabihu dengan makna membaca tasbih. Ae solu dina tafsir Jalalain nanti. Tetapi salat aranjeun sadayana. Nah, ieu kan seru kan? Sabihu secara bahasanya tasbih, membaca tasbih, memuji Allah. Aya oge nu ngartoskeun dina tafsir teh azomu nyata ngagungkeun. Nah, maknana teh aya nu ngartikeun tadi di dieu mah dina surat Rum ieu mas fasubhanallah artina sabbihu ae solu. Nyata agungkanlah Allah, sucikanlah Allah, makna nama salat gitu anjeun. Nah, jadi fasubhanallah teh salatlah anjeun hina tumsun ketika kalian semua memasuki waktu sore wa hina tusbihun dan ketika kalian memasuki waktu subuh. Nah, walahul hamdu dan tetaplah bagi Allah segala pujian fis samawati wal ard. Nah, di seluruh penduduk langit dan bumi. Wa isian teh itu wahina isian. Jeung salat anjeun dina nalika anjeun waktu isian. Isian ini unik. Kalau isian teh secara wa asian. Kalau asian teh cek urang mah isa. Tapi nafsiranana teh dina tafsir Jalalain asar. Asar? Nya. Wahina tuzhirun. Jeung salat anjeun jeung sucikeun ku Allah, agungkeun ku anjeun Allah, salat anjeun ka Gusti Allah, kitu nya eta wahina tudhirun dina nalika zuhur. Nah, jadi ieu seru tah. Ieu nerangkeun ayat nu tentang waktu-waktu hina tumsun. Berarti nyata naon dina waktos petang kan? Tah nu dimaksa dirinya teh padahal maghrib. Terus wahina tusbihun. Nyata subuh. Nah, isiyun asar. Terus tudhirun duhur. Nu teh acan berarti naon tah? Isa teh lebetna tadi sanes dina tumsun malah. Tumsun ya. Eke geranya tafsir Jalalain aduh. Asalna terus dipotokeun ka tafsir Jalalain teh. Kayak bisa lepat ketang. Urang tinggal heula da kamana terus dipotokeun ka beta. Di dalam waktu itu Isa hina tumsun ayat tadkhuluna fis sama'i wa fihi salatani maghrib wal isya. Tumsun teh maghrib jeung isya. Wa hina tusbihun tadkhuluna fi subhi wa fi salatu subhi. Nah, eta salat subuh. Terus walahul hamdu fis samawati wal ard. Wa asiyan atfa ala hini wa fihi salatul asri wa fi salatul asri. Ta eta teh wa asiyan teh artina salat wa hina tudhirun tadkhuluna fi dhahirah wa fi salatu dhuhri. Eta salat duhur. Jadi salat maghrib salat hina tumsun teh maghrib isya. Hina tusbihun salat subuh tilu tah. Terus asiyan salat asar, wa hina tudhirun salat duhur. Eta. Nah, atau di ayat nusan tadi diamaskeun tadi. Dina surat Al-Isra ayat 78. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Aqimis shalah. Nah, tegakkan olehmu wahai Muhammad salat di dulu kisamsi. Nah, ketika tergelincirnya matahari ila ghosakil laili sampai gelapnya malam datang.
Tah ieu hebat mah. Wal Qur'anal fajri, dan akan Quran fajri. Pan Quran curang artinya bacaan atau membaca Quran di waktu subuh. Tapi di tafsir Jalalain sanes eta. Wal Qur'anal fajri aya salata subhi. Yakni salat. Loh kenapa kok baca Quran? Karena kan punten namina salat baca Quran. Di dalam salat itu ada baca. Nah, ujungnya wal Qur'anal fajri kana masyhuda, dan sepastinya sesungguhnya salat subuh itu pala katana Qur'anal fajri kana masyhuda, sesungguhnya salat subuh itu disaksikan oleh malaikat. Nah, umatnya sana salat subuh hungkul, padahal di tafsir nama seluruh salat itu disaksikan oleh malaikat. Gitu. Kalau urang ninggal kadinya seru kan? Sabaraha kali urang dapat kasus innal hasanat maknana salat 5 waktu. Terus tadi naon? Fa subhanallah maknana salat deh. Terus ayeuna Qur'anal fajri secara teks mah membaca Quran di waktu subuh, tapi artinya malah salat subuh. Kabayang urang teu ya, karena itu didasari ku hadis sadayana gitu. Nah, sehingga artinya menjadi tadi cek pikihna. Nah, singkat carios pan lamun urang ngobrolkeun waktu sholat, waktu-waktu sholat, pasti orang apal waktu sholat sabaraha? Aya 5. Nyata duhur eta mah jenis sholat. Tapi lamun waktu-waktu sholat mah sebetulnya ya unik. Aksamu auqati sholat, bagian-bagian waktu sholat itu yang qasimu menjadi terbagi waktu kuli sholatin, waktu setiap sholat ila auqati sitatin, sampai kepada 6 bagian. Ila auqatin sitatun. Mun teh aksamu auqati shalah, adapun pembagian waktu-waktu salat yang qasimu terbagi apa waktu kuli sholatin, waktu setiap salat ila auqatin, kepada macam-macam waktu adalah sitatun 6. Ada mau diartikan logatam jadi gitu. Tapi lamun bisa dihartoskeun langsung mah adapun pembagian waktu salat itu terbagi menjadi 6. Nah hebatna kieu nu 6 teh naon hungkul? Hiji waktu padilah, 2 waktu ikhtiar, 3 waktu jawaz, 4 waktu hurmah, 5 waktu udzur, 6 waktu darurah. Ujungna setiap sholat aya 6 waktu itu. Setiap jarak rentan durasi sholat, duhur ka asar kan aya jarak ya. Nah dina jarak ieu teh aya 6 tersimpan 6 waktu nu tadi. Waktu padilah, waktu ikhtiar, waktu jawaz, waktu hurmah, waktu udzur, waktu darurah. Nah, singkat cerosna di definisian hiji-hiji. Apa sih yang disebut waktu padilah? Idza sholal insan fi hadzal waqti hasala ala fadilati awalil waqti. Ketika seorang muslim dia melaksanakan di waktu sholat ini, dia mendapatkan padilah sholat awal waktu. Tadi waktu padilah teh eta. Wah, jadi waktu padilah teh waktu awal. Wa yakunu dzalika bil istighali bi asbabi sholah. Dan adapun waktu padilah itu ketika seseorang muslim dia tersibukkan dengan memenuhi asbab sholat. Nah, kayak di definisian asbab sholat teh apa? Asbab sholat teh nyaeta seperti kaijabatil muadzin, menjawab muadzin, toharo bersuci, wasatril aurah menutup aur, wa intidorul jamaah menunggu jamaah, wa nahwihi dan seumpamanya itu semua yang semisal dengan itu. Jadi mau diheureukeun mah kieu duhur teh kapan waktu masukna? Contohna cek dina fikih duhur teh nyata ketika tergelincir nyata liduluki samsi pan. Nah, tadi cek urana gitu, ketika tergelincirnya mata. Nah, sebelum ngabahas tergelincir matahari aya namana teh kondisi istiwa. Kondisi istiwa itu kondisi ketika matahari berada di tengah-tengah langit. Eta istiwa teh. Aya jalmi ieu benda ta ieu teh di dieu di tengah-tengah langit pisan. Ta ieu namana kondisi istiwa. Terus lamun waktu duhur teh ketika mulai tergelincir
si matahari teh ke arah mau terbenam. Nah sedikit set. Nah, ieu matahari asal tengah-tengah. Berarti kan itu kan baratna tergincir saali teh terus mulai waktu duhur. Lamun urang ge tah ti mimiti waktu tergelincirna naon tadi teh matahari tadi. Nah, sampaikan ke seseorang dia itu menjawab adannya, terus bersuci, menutup aurat, menunggu jamaah, wanahwihi salah satu dina kitab nusanes mah dina Fathul Muin teh, wanahwihi teh jeung saumpamana eta teh seperti naon mengisi heula perut makan heula. Nah, tapi henteu waragnya hanya sepertiga saja. Bisa kepikiran dahar ke salat. Oh. Nah, eta teh anggap kira-kira setengah jam. Menceuden aku mah. Nya. Tah, orang-orang anu berarti anggap kieu persiapan eta setengah jam. Tah eta dinya ngaranna awal waktu. Dia dapat padilah awal waktu. Nah, maka kan lamun saya teh nya berarti mun adzan jam 12 berarti jam setengah hiji eta awal waktu. Nah, ketika didinya, nah, tonggeun we tong wakaheula ngabahas tentang duhurna. Ieu mah nabe ngabahas tentang kondisi waktu padil. Terus aya waktu ikhtiar. Ketika agama memperbolehkan memilih kepada si muslim tadi, dia mau sholat di waktu padilah atau di luar waktu padilah. Contoh, aya orang masuk setengah hiji atau sebelum setengah hiji enak namanya. Berarti dia kan punya pilihan. Mau di waktu padilah atau mau di luar waktu. Nah, kondisi waktu memiliki namanya waktu ikhtiar. Nah, ketika dia memilih di luar waktu padilah, berarti ingatnya jadi waktu jawaz. Ayo waktu ikhtiarna kan teka eta. Apa ieu milih? Ya waktu sanes milih teh. Nuju dina dalam waktu. Oh sanes. Aya jalmi jam 12.20. Anggap tadi setengah jaman ya. Berarti milih kan? Saya mau sholat di waktu padilah sekarang atau nanti. Oh. Kan gitu? Iya milih sanes. Iya waktu padilah milih. Berarti ketika nanti dia milih Waktu ikhtiar. Waktu ikhtiar kan? Lalu nanti dia Sholat tepan. Lamun sholat berarti di waktu padilah kan? Ras deh? Kan gitu. Karena pilihan ada. Nah, lamun anjeunna di luar waktu padilah berarti waktu jawaz. Tah, jawaz itu dibagi dua. Aya jawaz bi karohah, aya jawaz bila karohah. Ada boleh waktu jawaz teh nyata boleh seseorang mengakhirkan sholat di waktu ini teh. Jadi bolehnya mengakhirkan sholat. Berarti di dia teh aya dosa. Tapi ada dengan makruh, ada tanpa makruh. Jadi jawaz dibagi dua. Waktu padilah, waktu ikhtiar, waktu jawaz, aya jawaz dengan makruh, aya jawaz tanpa makruh. Eta nu katilu, nu kaopat aya waktu hurmah, waktu haram. Sanes hormat. Waktu ngahormat. Waktu hurmah, waktu haram. Yahrumu takhiru sholah. Haram mengakhirkan sholat ila hadal waktu sampai waktu ini. Nyata naon li'annahu sayaqau juz'un minha khorijal waqti, karena naon salat di waktu ini si salat tersebut ada satu bagian atau bagian yang lain masuk di waktu yang lain. Ya contoh seperti salat duhur adzan jam 3 lebih 10 lebih 15 teh. Asar teh 20 misalnya. Aya jalmi salat misalnya teh pas jam duhur nanti jam 3 17 misalnya gitu. Ipek teh nembe ge 2 rakaat. Ngong adzan asar. Tah eta teh namina waktu hurmah, waktu haram. Tah di lebah ieu ayat Quran fawailul lil musallin. Salat naon jam 2? Salat duhur. Kan gitu. Tah fawailul musallin teh eta. Celakalah bagi orang-orang yang sholat. Nyata alladzina an sholatihim, orang-orang yang daripada urusan sholatnya itu sahun, lupa atau melalaikan. Nah eta ketika dina waktu hurma. Digabung maksudnya itu. Dua pahala langsung dihidup.
Salat, entah berdua salat. Salat asar. Salat, nah entah mau 3:17. Duhur sareng asar. Hanya untuk itu duhur nyata ge duhur. Nah, terus udah we, kadang kayak kieu nerapkeun nu genep dina kondisi salat 5 waktu gitu. Tah anu ka ento da can. Kalima kan tadi Jawas dibagi 2 masalahna. Nah, waktu udur mah nyaeta ya juju antu solia sholah fi hadal wakti lil udrin. Boleh sholat di waktu tersebut karena ada udur. Nah, rada bingung kan? Secara definisi mah kieu we sholat waktu udur teh. Seperti kasapar, seperti orang yang sholat sedang bepergian. Punya udur teh, punya keringanan hukum tidak orang yang bepergian dengan syarat tertentu, lebih dari 80 kilometer. Contoh, sholat asar ditarik ka duhur menang teu? Kan kuduna mah teu meunang. Lamun teu aya Udur. tong udur Sundanya artian gering. Bukan, udur ini udur fikih. Sesuatu yang bisa mendatangkan keringanan. Karena dia bepergian, maka dia boleh menarik sholat asar di waktu Duhur. eta namana waktu udur. Waktu gering, angger si eta. Udur fikih lain udur Sunda. Atau dibalik kan? Narik duhur di waktu Asar. boleh tuh? Boleh. Boleh. Tapi karena ada uzur, alasan-alasan yang dibolehkan menurut agama. Ternyata, terus waktu daruroh. Waktu daruroh mah nyaeta wahwa akhirul wakti. Nyaeta kondisi sholat di akhir waktu. Idza zalal mani, ketika hilang mani. Sanes mani cai mani. Mani mim alif nun ain. Mani mana'a mencegah. Mun bahasa dina fikih idza zalal mani, ketika hilang penghalang. Duh, tadi teka paham, langsung ku contoh seperti orang head. Orang head itu dia terhalang tina salat, kecuali kalau darah headnya sudah berhenti. Nah, ketika darah head berhenti berarti zalal mani, hilang penghalang, maka dia menjadi wajib salat. Nah, gitu waktu darurat teh. Nah, ketika ada orang head di akhir waktu sholat tertentu, lalu dia itu dina waktu tadi teh waqad baqiya minal waqti qadru takbiratul ihram. Cukup untuk sebatas melaksanakan takbiratul ihram, maka wajib sholat. Nya kieu atuh heureuy mah duhur nya urang ambil ka duhur. Duhurna jam 2 jam 12, asarna jam 3 anggap begitu. 5 menit deui teh garing. 5 menit menuju asar. Asar teh araat, eureun head teh selesai. Wajib sholat teh? Wajib. Ya sudah mandi. Nah, walaupun ke sholatna bukan di waktuna gitu. Allahu Akbar mau asar. Sah tapi nya. Nya sah. Artinya kan kieu urusan waktu sholat ieu teh jadi teu dosa. Waktu udur. Waktu darurat. Iya mah. Tah jadi mengetahui waktu ieu teh supaya henteu nganggap dos. Jika kieu matakan salat apa jam 2. Memang aing doraka naon salat jam 2. Ya salat mah jam sabaraha? Salat apa jam 2? Salat duhur kayaknya. Kan gitu. Supaya orang teu beranggapan aya dos dari mengakhirkan salatna. Paham teu? Ayeuna kieu ari salat ngakhirkeun salat kudu mubah, boleh tidak? Kudu mubah. Nya. Akhirnya kan kudu ngajawab boleh teh kayak heula sakedeung. Mana dalilna? Dalilna aya. Ketika Rasul ketika makanan sudah dihidangkan bertepatan yang waktu sholat, makan dulu. Ayo hukum makanan. Berarti mengakhirkan sholat dengan hal yang mubah tidak apa-apa. Yang apa-apa teh ketika tadi mengakhirkan sholat kudu mubah sampai di waktu hurmah jadi apa-apa. Terus tuh mubah kan? Ya sudah, tenang naon. Mau asar. Nah, pek teh jol,
Deui ada salat karage Allahu Akbar. Allahu Akbar. Cita. Aing asup ieu. Tah, wayahna eta waktu hurmah. Jadi nu kitu tah doraka teh salat bari doraka. Anu bagian salatna asup ka waktuna saja. Naon? Nya ai urusan salat mah nya sah selama syarat sah jeung rukun dipenuhi. Tapi dosa. Nya. Nah, cek lagi aya nu salat bari maksiat. Salat bari doraka aya. Gitu. Ai pagawean salat mah dina urusan salat mah henteu ngadina urusan waktu salat dia aya doraka. Tidak sampai membatalkan salat. Henteu. Tapi dosa. Siga kieu lah. Wudu make cai maling. Wuduna sah teu? Sah malingna doraka mah. Nah, wuduna mah selama syarat sah terpenuhi mah. Nya sah we. Jeung rukun terpenuhi mah. Ngan eta malingna doraka. Kucing-kucing aja waktu ke rumah. Oh, eta mah paling resepan urang mah. Al istiqomatu fi ta'khiri shalah urang mah. Fitung shalah. Tapi dianggap salatnya ya. Alhamdulillah. Nah, ente alhamdulillah kanu mana? Alhamdulillah bisa kene salat atau alhamdulillah? Itu alhamdulillah bisa ngamatin ilmu, oh paling bisa salat pun Kayak tamu teguh di waktu hormat waktu rukun unggul. Itu di waktu fadil. Santri kita mah hebat-hebat. Salat di awal waktu ge rukunah unggul. Nggak buru-buru ge rukun we. Tah eta teh cirining tos kuat ilmu teh. Ambil subuh kumaha? Subuh kumaha? Subuh teh bisa kasihangan. Kelas yang di dulu diusahakan enak padu tangkul. Dina salatna anak rukun unggul. Pas beres rakaat pertama, pas terbit subuh. Tah eta lebetna tetap dosa. Tapi dia sudah masuk adaan. Jadi mau satu rakaat sempurna mah kasebutna adaan keneh. Tang kita nyambung antara adaan yang kodoan gitu. Adaan lebet nama. Ai batasna subuh teh caam. Tentu dan Ya, nah, itu kan tak acan ngabahas waktu sholatnya sebetulnya. Iya mana juga ngabahas teh tentang kalau seseorang itu sholat satu rakaat sudah sempurna, di rakaat yang lain masuk ke waktu yang lain, sudahkah disebut adaan atau tidak? Nah, adaan asal satu rakaat sempurna. Satu rakaat sempurna teh ketika dia berdiri, ruku, sujud sampai berdiri, lalu ngomong ada nusanes, dia sudah termasuk adaan, tapi ada dosa. Kami subuh kan kasihan sama dan sengaja gitu. Nah, lamun tos gitu walaupun di luar waktuna, nah dirobah adaan tadi menjadi kodoan. Terus sampurna sarokaat oke. Hah? Iya, kan kasihangannya kasihangan. Langsung Ya, nya kasihangan teh masana kasihangan tos seep waktos atau teu acan seep waktos? acan. Teu acan sakidik deui nya. Nah, begitu bangun langsung bagi wudunya, enak perlu nangkul. Sholat yang aku nangkul begitu beres sarokaat terus waktu terbit itu kan bisa habis ayasan dan nya sarokaat teh maksudna pas nuju ngadeg ieu nya janten petarosana kita kan rambutnya adaan kene tapi mesti ada kota dosa oh boboka teu gugah heula kabobohan henteu henteu Ulah dina waktu dina duha gitu subuhna teh henteu ieu mah justru pertanyaanna di dinya lamun sekalian gitu dina duha we subuhna gitu teu sarokaat penuh sarokaat memang ente mah sok ngaririweuh kasus tapi sababianna memang tidur gitu iya mah tidur urang bangun teh duha gitu lain ieu mah bangunna teh duha ieu mah henteu bangunna teh pas rek ditungtung akhir salat subuh bangunna teh pas rek terbit diudag terus geus sarokaat nah ieu jadi doraka henteu lamun sababiana katiduran henteu datang waka kitu kemudian bahasa ente mah tong waka kitu ari kaboboan mah gugah duha wae ge teh doraka gitu salat subuh di waktu nih hese ngabahasakeun teh
Jeung kudu ngatur ka dieu kudu geus duha, geus duha. Teu ngartieun bahasakeun heula. Ai kagok mah ulah duha duhur. Lain ngobrol sama sare. Tapi alamun Contoh kan eta mah sarewe doraka. Sarewe doraka eta. kalau misalnya ya mendung hujan gitu Teu katinggal tadinya. cuma Naon teu katinggal. Aman pan teu katinggal caang napanan bae teh. Nya apakah pakai definisi perkiraan waktu misalnya tahun genap ya misalnya teh nya perkiraan waktu. perkiraan waktu berarti batas kangge adaan teh pas eta we Hanya pas dina waktuna. kalau misalnya sholat di ayat terbit berarti terus langsung lewatna Kodoan langsung karena sudah di luar waktu karena ada antut tunai di waktunya dilakukan pada waktunya lamun kodoan memenuhi di luar waktu kodoan teh memenuhi tapi di luar waktu gitu. Nah itu kan ngabahas waktu sholatna kan berarti kan kan itu kan memang kan aya nanti aya aplikasi sholatnya gitu kan aya waktu di tahu gitu ketika misalkan subuhna kayak misalnya gitu ya coba sarokat rumah teh alarm bunyi alarm terbit gitu aduh gitu nah sebetulnya kan kieu konteks eta engke lebetna teh dina bab syarat sah salat. Syarat sah salat kan kada aya waduhulul wakti. Nah, carana manjing waktu teh mengetahui masuk waktu teh ada beberapa tingkatan. Anda ahli atau bukan. Nah, sampai ke ujungnya naon? Kalau Anda dapat berita dari orang yang bisa dipercaya, itu boleh. Nah, ini cak anggap kieu. Anda itu terus anggap orang IT teh orang-orang ahli. Nah, itu pun jadi dianggap boleh. Nah, jadi patokanna kadinya teu naon. Walaupun secara awal mah patokanna kan bukan dari itu, tapi dari matahari jeung bayangan. Lantaran awam urang mah pan dina bab kitu ya sudah. Jadi balik kana aplikasi. Ini bisa ini. Dicaraan geus eta. bener masih Ieu. Anu hade mah ning bahasa budak konter. Sia mau salat cai aing ge, sia atuh bisu jeung torek cai aing ge. Matakan nu budeg mah bagja. Matakan abi mah alhamdulillah cenah puasa lamun tiap waktu ngong adan pura-pura budeg we jeung. Budeg abi mah cenah. Parah. Tapi di silent aja yang kas silent beda. Ai ka silent mah teu sangaja. Di silent mah sangaja. Jadi aya Bill Cosby, wabi gue di Cosby atau aya Bill Cosby mah geus. Ayahna aya di neja kitu mah geus kapanggih berarti niat sarena ge haram. Abi mah bobo supaya bablas salat. Haram niatan gitu naonan coba. Kan teu doraka ku bobo. Nya bobona mah teu doraka niat eta nu doraka naon. Justru masalah kaboboan di dieu teh pan berarti teu diniatan. Da kaboboan teu sengaja kaboboan atau kahilapan. Nah kan nisian teh apa? Ai kahilapan kumaha? Nah kamari pertorosan cenah ari eta cenah lamun lilir tapi teu inget salat. Doraka teu? Henteu. Kan tos gugah, tapi kan teu inget nisian berarti. Ieu mah lilir bangun inget bobo doraka. Dia tos sumping mantan kata dakwah sampaina parentah kana dakwah Islam ka diri urang teh nuju dina salat mah inget kana salatna memang hadirin hatena. Ah itu inget mah. Gitu. Kedua pohon. Dua anu ningal cenah. Nah, lamun urang ningal singkat carios lainnya waktu duhur teh tadi lincir panon poe awalna beresna waktu duhur contoh kieu langsung da mun bahasa ieu mah pabeulit. Nah, di mana nalikana bayangan panjang bayangan hiji benda tos sami jeung panjang bendana ditambih jeung bayang istiwa. Contoh cek ieu napi kieu. Duhur teh set istiwa lingsir salit. Misalnya tos lingsir teh kan ketika ieu mun bayangan cahaya di atas berarti kan ketika dia teh hampir sama jeung ieuna. Tapi tetap aya bayangan kan. Misalnya bayangan teh 4 ramo ti dirina teh. Nah, lalu tadi kan panjang bayangan sama dengan
panjang bendana tambahan opat ramu. Berarti eta teh akhir waktu zuhur. Nah, nambahan saalit opat ramu tadi, bayangan opat ramu tadi, panjang bayangan opat ramu tambah panjang bendana, nambahannya sedikit. Berarti sudah asar. Tah, dina waktu duhur selang tadi dina awal jeung akhirna aya genep waktu. Genep waktu nu mana? Nu tadi. Waktu padilah. Ya, kita sudah tahu ketika seseorang tersibukan dengan asbabu sholah menjawab adan yang anggaplah setengah jam. Tah ya waktu padilah mah. Waktu ikhtiar nya eta artina teh waktu ikhtiar teh. Jadi kieu waktu padilah, waktu ikhtiar jeung waktu jawaz dina duhur mah sami. Waktu ikhtiar jeung waktu jawaz teh sami. Nah, di dieu unik. Nah, jawazna nya eta teu aya bila karohah. Teu aya tanpa makruh. Berarti mau bahasana sih? Jawazna berarti tanpa makruh gitu. Terus aya waktu hurmah. Nah, tadi sami definisinya. Ketika satu bagian sholat masuk ke bagian yang lain. Dengan definisi lah motos satu rakaat sempurna mah sudah adaan. Tadi di doraka sadayana itu sami. Waktu udur nya eta mah pan tadi salat jamak teu dibahasnya. Waktu daruroh nya kanu head tah. Nah, dina salat asar. Tadi di mana panjang bayangan sudah melebihi panjang bendana. Omatnya kan surupna ka ditu urang mah. Ieu 1 meter berarti tos nambihan saalit. Akhirna waktu asar nya eta ketika pancaran matahari surup atanapi surup matahari dina sapinah mah. Ngan di urang moal katinggal terbenam matahari teh. Nah, biasana ketika eta berlangsung sok aya mega koneng heula terus mega beureum na bewe hideung. Nah, dina salat asar mah rentang waktu ti awal ke akhir teh aya 7. Beda kan? Tadi kan aya genep. Pan ditambah nu dengan makruh. Kan aya jawaz tanpa makruh, jawaz dengan makruh. Waktu padilahna sama. Setengah jam dari tadilahnya. Tos juga kitukeun deui. Waktu ikhtiarna ge. Ieu waktu ikhtiarna itu ieu mah aya unik. Nya eta ketika panjang bayangan 2 kali lipat panjang benda. Nyamun isa meter terus 2 meter tah ieu tah eta waktu ikhtiar. Nah, waktu jawazna bi karohah. Karena biasana naon tah ti dieu teh tos mulai muncul mega kuning. Tah ketika aya jalmi salat asar mega kuning tos katinggal. Nah, berarti eta teh jawaz. Boleh salat dirinya dosa teu? Henteu, tapi ada kemakruhan. Nah, waktu hurmah nu tadi teh biasa bagian salat asarna aya nu lebet ka waktu maghrib. Waktu udur ya sami tadi asarna ditarik ka duhur. Terus waktu daruroh sami eta mah ketika ka orang anu head yang sajabina. Eta terus salat maghrib ketika surupna panon poe. Terus jeung ketika surupna mega anu beureum diupuk tapi di urang tos moal katinggal. Pokona mah tos we. Tah ieu kan urang kan sangat sulitnya aplikasi lah bermain lah. Gitu. Nyata ti surupna panon poe awalna akhirna sampai ka surupna mega beureum diupuk. Nah, dina maghrib aya nu unik. Waktu padilah, waktu ikhtiar, waktu jawaz karumpul sadayana di waktu padilah. Ngahiji eta mah. Berarti mun adan ayeuna jam genep saparapat. Nah, genep saparapat berarti setengah jam persiapan sampai setengah 7-an lah gitu lah. Nah, eta ieu waktu padilah keneh. Tah ti setengah 7 sampai ke jam 7 kurang berarti jam saparapat jam 7 kurang saparapat anggap tah ti dieu sampai ke nengka iya ya.
dari mulai waktu padilah habis setengah 7 kurang separapat mun aya nama sampaikan ka semampuna menjalankan sholat secara sempurna 3 rakaat. Berarti lamun 7 sabaraha? 7 kurang seperempat. Lain adzan Isya. Jadi sama 8. Jam seberapa tuh? Sama 8 pas? 11.28. 11.28, anggap 25 lah nya. Misal jam 7, 25. Tak urang misalnya sholat di antara sampaikan ke cekap 4 rakaat eta. Cekap 3 rakaat eta berarti waktu jawaz karohah. Nah, terus jawaz karohah we. Lamun sampaikan ke tadi satu bagian sholat maghrib masuk ke Isya, hurma. Tanu ngahiji teh jadi dina maghrib mah ieu. Nah, jadi jawaz tapi langsung dengan karohah. Jadi waktu padilah, waktu ikhtiar, waktu jawaz bila karohah itu ngahiji dina waktu padilah gitu. Nah, terus lewat di waktu padilah berarti waktu jawaz karohah. Nah, sampaikan Kak sempurna 3 rakaat bisa dilakukan gitu. Nah, singkat cerita deui waktu Isya. Waktu Isya awalna nyaeta surupna mega beureum. Tadi teh diupuk. Nah, tu urang moal katinggal deui. Terus sampaikeun ka bijilna pajar sodik karena kayak aya pajar sodik, aya pajar kadib. Nah, pajar di urang ting si sodik ieu si Fitri pajar kadib. Sategeunaan misalnya pajar kadib, pajar bohong, pajar palsu. Pajar sodik, pajar nu bener gitu, nu benar, nu asli. Nah, awalna surup mega beureum diupuk, terus beresna Isya teh kaluarna pajar sodik nu asli. Nah, dina ieu aya 7 sami. Waktu padilah sami tadi, sakirana asbabus sholah terpenuhi. Nah, waktu ikhtiar min intihai waktil fadilah, dari berakhirnya waktu padilah berarti setengah 8, jam 8. Ila intihai sulusi lailil awal. Sampaikan ke berakhirnya sepertiga malam pertama. Ya, anggap di setengah 8 sampai jam 10. Mudah nama gitulah. Sampai jam 10, ya sepertiga malam awal. Di jam 10 sampai jam 2, sepertiga malam kedua. Dari jam 2 sampai subuh, sepertiga malam terakhir. Nah, kan itu bahasa orang banyak, sepertiga malam terakhir. Lamun tis jam 8 sampai jam 10 itu waktu jawaz waktu ikhtiar. Waktu jawaz bila karohah nyaeta dari waktu berakhirna sepertiga malam pertama sampaikan ka bijilna pajar kadib. Pajar anu palsu. Eta waktu jawaz tanpa makruh. Jawaz dengan makruhna ketika bijil pajar palsu sampaikan ka sakirana sholat Isya beres 4 rakaat sempurna. Itu waktu hurmahna. Nah, tadi teh biasa waktu sholat Isyana ka bawah ka subuh. Kamari anu ngomong ge pas ngerageun kieu, "Ni kabina-bina ejal mah juga kieu nya." Astagfirullahaladzim. Hey. Naon? Nu kitu mah teu kabina-bina salat keneh. Nu kabina-bina mah naon coba? Gadang teu sarolat. Oh nyanyi eta leuwih parahnya. Karena eta mah salat keneh cacakan ka bawah ka subuh. Tapi aya naon? Eta mah hirup terus sampai ke subuh. Teu salat. Isa henteu, ti isa subuhna ge henteu. Eta seru eta. Nu kitu mah tadi teh kantun salat. Aya lain. Kantun paeh, kantun salat. Nah, terus waktu udur sapertos maghrib. Maksudnya waktu nyeti. Jadi kieu kan. Nah, Isyana ditarik ka maghrib atau maghrib ka is. Nah, waktu daruroh sami juga gitu. Jamak deui. Nah, waktu subuh tah ya, waktu subuh mah. Awalna nya tadi teh ketika muncul pajar sodik. Berakhirna nah munculna satu bagian pancaran matahari ya sih kan ngabahasakeun. Satu bagian pancaran matahari. Nah, sudah we. Nah, kan harada rese urang mah. Maksudna pancaran teh kumaha nya sinar matahari sudah menyinari gitu. Tapi kan di urang sulit. Nah, sudah we kieu mudahna mah. Tadina salat subuh atau sampai bijil panon poe bahasa urang mah langsung gitu.
Enakeuna malah bijil fajar sodik berakhirna ketika terbitnya matahari. Tos sakitu batasan pikih mah. Di antara waktu nu tadi aya genep. Nah, berarti ti jam 4.20 ayeuna teh mun ninggal dina aplikasi mah jam genep 30. 4.20 4.25 30. Nah, berarti sajam 10 menitnya. Nah, waktu padilahna sami terpenuhina asbabun. Berarti jam sampai ke jam 5 kirang saparapat. Ieu waktu padilah. Waktu non ikhtiarna min awalil waktu ilal aspar. Dari awal waktu padilah sampai munculnya mega kekuningan. Rada koneng. Tah urang teh rada bingung kita antara koneng jeung terbit. Ieu rada bingung karena di urang teu katinggal megana. Tapi cenah mah aya cenah. Sok katinggal rada bodas, rada koneng di mun urang ninggal ka ditu teh. Kabelah non wetan teh. Nah. Terus eta kieu lamun ceuk pikih mah duun yumakinnuka fihi ang tumayyiza man bikurbik. Nya eta omatnya ieu mah ceuk pikih nafsirkeunna kedah di zaman kapungkur. Zaman kapungkur mah ketika ada cahaya ya, anu asal dari matahari yang mana kita bisa membedakan orang-orang di sekitar urang. Oh iya mah Mang Dani. Oh iya mah Ustaz Bian. Nah, karena umat habut kedah kitu dah hese kan emang cara anu bisa kabedakeun. Da aya lampu, tafsirna kedah anu kapungkur. Kapungkur teh aya lampu. Nah, ngabedakeun teh kitu. Lamun tos melewati malam ya. Kumaha itu cara waktu ikhtiar atau waktu padilahna teh? Lamun waktu ikhtiar teh ketika naon? Seseorang sudah bisa kabedakeun tanpa penerangan apapun. Oh, isi anu. Tah eta teh waktu ikhtiar. Karena magrib ge kitu. Kumaha carana magrib ka isya? Ngabedakeunana. Ngelihat orang. Lamun aya remeng-remeng keneh tapi urang teu apal saha. Tapi katinggal aya jalmi di payun. Eta berarti magrib ya. Lamun geus les teu katingali jelema. Eta bisa. Karena kamari ge anu heureuy ge kamarina. Ai hiji apa Mang Wahyu? Mang Wahyu konter. Kampak. Nya Wahyu kampak. Nyepan pada hideung gitu anjeunna teh. Tah cenah Ustaz naon. Mang Wahyu mah teu bisa asup ka dieu. Karena naon? Jang eta mah isa kabeh aja. Da beurang oge eta mah isa cenah. Astagfirullah. Pan eta keterlaluan pisan pada hideung gitu.